Wow, it's beautiful. Wow, wow, amazing, amazing countries. Wow, wow. Hi, I am selfie. Wow, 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 wow. Oh, video ah, bikin video ah. Oh, uhu. Wow, it's amazing, it's amazing. Very good. Wow. Oh. What? Oh, beautiful. Duh, geus. Aya ngalongok sawah. Papi teh. Atuh kantun, Papi. Mumpung keur halodo ya. Eh, tapi Papi jang bensina ieu teh, Mi. Apa paribasa sih Papi mah? Ujang bensina, ujang meuli ududna di bisi kohid sok menta. Udud deui kata Mi atuh Rek nyuhunkeun jeung we. saha ka dituna? Lah, sorangan we meureun ke bari nyamper si kohid di dieu mah sorangan, Mi. Nya meureunan ke nama sugan aya si kohid ek nyamper jeung pagawe anyar geuning, Mi, anu jangkung gede anu sukuna teh teu daek cicing geuning, Mi, nu eta. Tah eta, Mi, jeung nu eta. Jeung tapi kade nya Papi ulah nempoan wae awewe di ditu. Moal atuh nya, Mi, menya di sawah aya awewe si mami mah ah. Isi we atuh ari mami mah. Ngararimpi atuh, Mi, kunci motorna, Mi, menya papi kudu mapah da capek atuh disangka ku batur teh. Ieu, tapi pokokna mah awas lamun ke awewe. Nya moal, Mi, moal. Cekek pokokna mah. Tapi da ieu jang bensina, Mi. Motorna euweuh bensina. Geus mawa heula we ka pom. Ke ku mami dibayaran kabeh. Aing euy era kamari ge euy. Ulah era-era eta ih. Heuh nya geus atuh. Mami pokokna mah urusanana. Papi mangkat heula nya, Mi. Sok. Nya sok. Sing salamet. Kohid. Ka mana maneh, Kohid? Eh, aya naon, juragan? Eh, aing ngalongok sawah. Eh, ngogok sawah. Mangga tuh hayu. Mana pagawe urang hiji deui? Tadi mah keur meuli rokok heula, juragan. Aduh, ya tungguan si mami ya bisa aya naon. Heeh. Urang ngalongok sawah, Mi, di dinya milu jeung urang. Nya siap, juragan. Mana si Sukriti teh atuh? Sok geroan ka dieu buru rusuk. Sukriti, ka dieu gewat. Arek di amanatan bisi aya nanaon. Tah, geuningan datang. Eh, juragan. Jagoan. Tuh, nya sia mah teh dek cicing wae leungeun sukuna teh. Iya. Ya. Yup. Urang rek mangkat jeung si Kohid. Siap, siap, siap. Di dinya tungguan si mami. Bisi aya nanaon. Nelepon ka urang, hah? Sok, tungguan si mami, awas. Kohid. Ieu pepeje lamun si juragan ka awewe bejaan mami. Nya, Mi, nuhun mama. Awas pokokna namanya manehnya. Nuhun mangga, Mi. Geus, buru Hid, ayo Hid. Ayo. Ada papi. Nya, moal. Juragan. Abi Moal, naik Mi. juragan. Ke heula. Cicing heula. Aduh, aing mah. Tukang sia mah pagawe. Cicing. Sok atuh juragan nu maju, abi mah lumpat we. Eh, ulah ka mana tungguan si mami. Siap. Cicing di dinya. Siap, siap, siap. Oke, Bos. Oke, Bos. Oke. Sok maju juragan. Aduh, aing aing. Juragan, abi dibonceng ulah. Wah, biasana leumpang maneh mah ulah teuing naik. Leumpang we sok. Sok Lari. atuh juragan, aduh. Sok, aing uruk. mah jalma miskin mau kita lumpat euy. Sok kuat juragan. Bener aing mah. Juragan, gila keneh teh Alah. sawahna juragan ini. Terus lari, terus lari Hid. Aduh, aing mah Terus. lumpat kieu atuh dibonceng juragan sekali-kali mah. Nah, itu. Oh. Dah urang tuh. Wah, bener lega pisan juragan euy sawahna. Tuh, Hid. Capek, Hid. Heuh, si juragan jauh urang lompatan Heuh, juragan nanaon, kana motor. Digaji ieu ku urang ya maneh teh. Heuh, nya sieun deh digaji-gaji ge juragan aing. Eh, sandarkeun motor tuh. Siap juragan. Tuh ka ditu kan. Oh, mangga, duh aing Kasih sih ulah ka tengah ting. Bener-bener aing jadi pembantu teh euy soak. Terus, Jalan juragan. ayo, Ayo juragan, siap juragan, ayo. Ayo. Duh. Ini galak juragan aing mah. Ah, mun teu butuh ku duit nama aing ge embung jeung juragan. Ah. Wow, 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 wow. Very good. Wow. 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 Oh. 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 Ah. Oh. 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 Wow. Wow, wow, wow. Wow, luar biasa, luar biasa. Amazing, very amazing. Ayo tuh, juragan mana saungna ih? Tah, oh, urang juragan. Aduh, ieu sawah saha ieu juragan? Nu urang tuh kemarin geus panen ieu teh. Bener juragan mah bakat kubungan sawah ge geus panen. Aya di belah ditu juragan? Tah, eta nu urang ngan batesna tuh tina aya nu kalapa itu. Ka dieu itu ka ditu nu batur. Juragan mah eta nu sifat lanceuk urang nu ka ditu mah. Bener juragan. Tah, ieu mah nu urang ya. Tuh. Sekali panen ge menang Fortuner aya urang mah. Hayang meuli biasa kilo ge mirip tuh juragan. Diuk heula hit capek hit. Siap sok atuh juragan. Aduh, ieu mah maneh cak aing mah ka dieu ya. Naon Ari ulin ka dieu bersihan saung teh atuh geus pabalatak ieu. Ih, kapan urang lagi ka karaka dieu juragan teu? Isuk, isuk beresan ya. Pasang TV ulah juragan di dieu. Pasang IndiHome. Heeh, nya tuh juragan atuh. Pasang. Oh, sekalian minta ka urang bayaranana. Heeh, nya tuh, mun mangga juragan. Aduh, hit. Hah? Itu teh bule naon euy? Mana? Itu keur popotoan naon sih kita temuan mah euy. Bener juragan geulis ai. Ah, ulah juragan je kan ai. Kan urang tadi di pepujuan. Ah, gampang. Isoh mah. Gampang sih mah. Isoh mah geus teu usum sia teh. Saha tuh yang mundur? Tuh bule euy mun mencerang kitu euy. Heuh, si mencerang-mencerang ke urang kumaha cek Ci Isoh mun balik. Kumaha aing we mana mah anak buah mah cicing. Cing apaleun. Tuh hit. Anjir euy. Aduh bener. Oh. Ah, anjir ulah juragan. Isoh urang carekan. Cicing si Isoh mah anjing. Dia ge rata eueuh naonan tempo anjing. Bule bule itu bule good itu mah sigana mah euy. Wah bener si juragan demplon si Suni di badangnya. Wah kade juragan ieu uang sogok aya eueuh. Tenang sia teh tenang cicing cicing tenang. Nah tuh juragan aing mah. Ayo hit. Ka mana juragan? Tempo teh awe bule euy. Siap siap. Cicing. Urang atuh juragan. Cicing sia mah, mah boga duit sia mah. Mah mampu maneh mah tilu ge. Sia mah hiji ge ripuh sia mah. Wah bener bule hit. Kantong lagi aus juragan. Wah, euy. Hei, what you melong-melong ai, woi. Wah, euy bener euy. Ngomong lagi bule juragan bisa gitu ngomongna. Bisa aing mah pan aing urang ka luar negeri. Heueuh sih ayo urang mah. Hei. Oh, are you? Hey. You ex name? Why my name is Kathy. Kathy. Oh, Kathy. Kathy. Halus juragan. I am from Kongo. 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 Wah. Kongo. Oh. Juragan. Well, Banjar. Good, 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 very good, very good. Wes. Very good. You handsome. You handsome. Now you is name. Name is Catherine. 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 Yes, yes, yes. Oh, good, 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 yeah, good. Yeah. Very good. Thank you. Like I like you. I like you. Wah. I like you. I like you. Like you, yeah, like you teh naon hid? Bogoh juragan. Wes. Can acan langsung bogoh ngaranna. You handsome. You handsome. Woi. Kasep cenah juragan. I like, I like, I like you. I like you. I love you. Berarti daripada Ci Iso mah anakna si Oy kuning kene ieu juragan bule mah turunanana sok alus. Wih. Atuh dibawa ke mana yeuh Ci Iso di imah euy? Very good. Ah, bebeja we Yes. Ci ieu urang arek ekspor import ke luar negeri sabulaneun kitu. What do you do diri dig? Yeah. Tuh. I am from Kugan. Oh, diri dig ama juragan. Yes, yes, Yeah. yes, yes, Aduh. yes. I, Aduh. I know, Hit I know. bule teh kumisan ke hit. Ah, gampang eta mah tinggal dikerok juragan. Oh, ayo. Ah, bener. Aduh. What? Oh, ay, ay. Aduh, langsung daekeun ka Wow, wow, it's amazing. Wow, wow, Aing bule. it's amazing. I am happy. Wes, aing teh hit. Tenang, lebat duit mah bebas juragan mah hit. Oh, Cicing maneh mah. I like you. I like Aing you. kudu loba duit, cik urang ge hit. Ripuh aing mah bagian miskin. Aduh, ieu teh meuni lila-lila teuing nya si juragan teh. Ka mana ieu? Urang mending siga alun ieu jiga gorengan menang kamari. Sri Kiti. Siap. Ulah sok lalila. Siap, nyonya, siap. Nyonya, siap. Nyonya, kumaha? Juragan can balik-balik ieu duh. Mami mah ariwang bisa enak naon. Cung tiang ayeuna ka ditu. Oh, siap. Ka Siap, Serang ka Nyonya. sawah. Siap, Buru dilaksanakan siap siap. siap buru. Ah, Siap, siap. lompat. Wow, Eh, Mis. Wah, juragan di awewe euy. Wah, kudu dilaporkeun ka dudungan urang ka si Nyonya. Wah. Oh, yes, yes. Oh, oh no, oh no. Yeah, yeah, oh, yeah, yeah. Ah, ini juragan jeung saha ieu juragan? Cicing, security ulah loba obrol. Oh, mun juragan. Cing ulah loba obrol. Mah kumaha? Pokona mah ieu, sia mah loba ngobrol tah. Ku aing bere duit. Terus cicing jeung si Koid, Koid tuh. Mangga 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 juragan. Tah, Koid. Kumaha kumaha? Bejakeun awas ya. Ulah ulah bejakeun. Bisa bejakeun ka juragan. Si Mimi. Ka si Mimi kumaha? Heuh, ulah ulah loba obrol tah geus pokona jang. Oh, meuli iya. Jangkrik. Kasir ya, kasir ya, kasir. Hah? Hah? Cep. Ayo Mis, Mis. Ayo Mis. Oh, bye. Hah? Kumaha Sri Kitty? Aya kapanggih? Nyonya, juragan besar sibuk usaha ekspor import. Usahana anak belut jeung toke jeung bangkong sibuk mau bisa balik kan 4 bulan deui. Waduh, eta 4 bulan deui ngajuru meureun nya. 4 bulan deui. Pokoknya mah kitu teu bisa diganggu juragan besar teh nyonya. Oke. Geus nuhun nya Sri Kitty. Ayeuna pantau tuluy si juragan. Oh, siap. Keun Siap. Bejakeun mami mah percaya gitu nya. Siap. Geus cung ini teh ah. Siap. Ieu mah curiga urang mah ieu. Pasti aya naon-naon ieu Sri Kitty sarwana ieu. Si Kohit, Sri Kitty jeung si juragan mah da geus. Awas ku aing pokona mah. Kumaha aman? Pokona mah siap. Wis, bagus, bagus, bagus. Aman jiman masalah. Good, good. Very good. Very good, good. Oke? Iya. Kono aman jiman. Sip. Ah. Berarti cenah aman maneh teh kumaha sih? Kohit, aduh aing mah. Ya ampun maneh. Mimi. Sia teh. Ai si Mimi cu aing duh. Sieun aing ku si Mimi mah. Maneh orang mana ya? Aduh, Sia teh barang-barang. Tuh, You crazy, you crazy, crazy sia teh. Tuh. Itu. Sieun aing ku si Kabehan Mimi. sarwana. Sisi.